jawab mah teu kudu pinter jadi jelema belet ge bisa. Sabab nu ngaran ilmu mah al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Lamun urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Tah kanyataan mah kabeh baroga ilmu ngan hirup mah poe-poe. Da kabeh ge ieu teh anu naragog di ieu tempat teh arapal ilmu tahajud ngan ditoong tina kijep kieu mah kijep baru ki hees. Da kabeh ge ararapal ilmu infak jeung sedekah, geuning fakir miskin mah sakabeung diaran teh. Jadi urang teh naha urang teu boga ilmu atawa nu leungit teh cahaya ilmu, tah nu leungit teh cahayana lain ilmuna. Urang ge nyararaho ilmu jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasea tanyakeun ka ustad dalilna, naon kitu tah dalilna? Wa tasimu bihablillahi jami'a. Eta teh dalil nyarek pasea, tapi naha nu garab dalil pasea wae? Apan ibu ge arapal kasalah kita kudu hormat, geuning duit leutik mah jeding. Berarti nu diteangan ke urang teh naon ilmu tawa cahaya ilmu. Dari ilmu mah enteng ibu jeung kuring teh geus pada boga dimodalan ku Allah Taala, tah nu leungit teh cahaya ilmu. Saha atuh jalma nu bakal meunang cahaya ilmu? Jawabanna ngan hiji, qalbun salimun, iwal teh jelema nu hatena geus bersih. Cek ibu hayang menang ilmu, pertanyaan, lamun Allah nitipkan ilmu ka ibu sanggup teu? Da loba jelema dititipan ilmu ngadon sombong ku ilmuna, berarti ilmu jujur musrukeun kana jurang kahinaanan. Aduh, gelah ieu cenah mah lamun unggeuh teh dunia Allah. Ibu hayang beunghar? Ulah wa hayang beunghar lamun hate acan beunghar. Dan jelema anu geus beunghar hate mah jujur boga rezeki saeutik hayang ngabagi-bagi, boga rezeki samete hayang teu boleh hayang barang bere. Tah ieu mah lamun jelema beunghar tapi kotor hate, beuki beunghar, beuki adigung hirupna. Jadi kabeungharan ngajongklokkeun kana jurang kahinaan. Make kongkorong 20 gram kan leumpang mah jika nu make kongkorong 2 kilo dongkok. Padahal Allah nitipkeun harta teh ka jelema nu bersih hate. Lamun Allah nitipkeun harta ka jelema nu bersih hate, loba hartana tah ayeuna tempo make jeung aya santunan yatim, make jeung babagi ka fakir miskin. Sabab harta saksi engke di akhirat yatim jeung miskin. Poe ayeuna jika miskin nu dibere, engke di akhirat masih miskin nu mere paur. Pan ditanya nu beunghar ti mana harta dipake naon? Pan cicing mah nu bageur mah si miskin bakal nagong, Gusti abdi saksina hartana dimanfaatkeun keur diri abdi. Ngan lamun nu keur beunghar pedit wilujeng. Jika ditanya di akhirat di mana harta dipake naon? Jawaban sarua dipake fakir miskin. Nolol fakir miskin di surga. Waduh Gusti, dagor babatokna. Poe ayeuna si miskin direret ku juru panon, di akhirat mah urang bakal neneangan ka si miskin. Nah, butuh saksi harta urang dimanfaatkeun ku diri. Poe ayeuna ieu budak yatim jika nu teu berharga dibere santunan, dibere duit jika nu teu berharga, matak hakikat cek ilmu hakikat mun urang mere ka batur lain batur nuhun ka urang, tapi urang kudu nuhun ka batur. Urang mere duit 100.000 sabenerna lain keur mere tapi keur nyokot kahadean ti Allah Taala. Weh. Apa konsep adigung hirup? Nah, ari manusia boga naon gerasa? Kernaon harta disombong-sombong. Da untung kena hirup si miskin, dek dahar wae si miskin tara loba pamikiran. Panu beunghar memikir heula dahar restoran mana, menu sabaraha, duitna sabaraha, can dahar geus ongke. Coba nu sangsara nu aya na meja di kadewek, kajian angeun kacang haseum teu sieun ku nyeri beuteung. Mata ceuk panalungtikan nu miskin mah panjang umur, naha pamikiranna leungit beban. Ku bangsa teu sieun deueuh paokeun, ku tuyul teu sieun deueuh copoteun, malahan mah panu beunghar menyieun tolak bala. Gemar pedang nalawang panto, naon eta tolak bala, ngarah naon tuyul teu asup, gerateangan ieu mah nu sangsara, nyieun tolak bala teu pantona ge rujak. Mata tuyul teh blusplos we. Lamun Bapak Kapolsek pidato kade di urang teh kudu ngarona nu beunghar pangheulana nagog hidup Pak Kapolsek, hidup Pak Kapolsek, sae Pak Kapolsek, nu miskin mah hayang mantau kadenge ceramah kieu ieu ngarona nah teu miskin mah eueuh palingeun panggih jeung bangsa ke si miskin anu ngawangkong euy bisi manerek maok di urang aya coret jeung mutu.
mata kade ibu perbandingan jelema teu boga motor jeung jelema nu boga motor toong hirupna da lieur boga motor sare teu tibrak motor di luar kudu diampihkeun coba nu teu boga isa geus hees jadi teangan harta teh nu matak ngajongjonkeun hirup matak pahaji yayan jeung reng-rengan MUI reng-rengan DKM ngayakeun ieu santunan teh hampura lain teu kahinakeun budak yatim tapi ngangkat derajat pikeun anu merekna yatim jeung miskin jadi saksi di akhiratna are hirup ukur disebut geras naon nu dipikalegeg hirup ukur disebut nana gerhana disebut ustad disebut kiai teu sudi nama kejem tersudi sieun teu akur jeung tugas Anas disebut pejabat ai kalakuan na bangsa atau kawan beda jeung garong sabab kan boga tugas pejabat tugas nanya ka rakyat jara di pejabat kadang ngagarong punten teu ngagarong mah teu jadi pejabat teu kudu sakola luhur na teu wirang kolot beak sawah hayang jadi pejabat kigituan geus jadi pejabat ti ku rakyat mengok begitu patuh teh ibu setuju karena ceritaan kuring setuju ya ibu nu ngomong nah ayeuna kuring disebut ustad disebut kiai horoream sieun teu akur jeung gawe ana disebut ustad ai pagawean geuleuh ka batur nah kudu kitu ai ustad kapan ustad mah tanya ka mun lanceuk ka Kiai Haji Abdurrahman cing tetah naon ai tugasna ustad jeung kiai ulama teh warasatul anbiya pewaris para nabi gerayu urang bawa pewaris para nabi nabi ngabariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud urang ngacung ustad mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud lamun mah di dieu aya nu baru sampeana eta mah sanes tahajud asam urang nabi ngabariskeun ilmu bageur ya rasul aya korma dipetik dibikeun ya rasul aya lauk disayur dibikeun imah nabi butut tapi masjid didamel itulah nabi nana gerhana cenah ustad penta jamna dibikeun moal tuh awakna pengajian hateun mah sudon wae aya banyak urang calageur matak hate manusia mah teu bisa dikobet lautan jero bisa diteuleungan punten hate deet manusia mah hese dikobet buktina eta bieu dibikeun moal jamna moal kabeh kompak nyebut moal awakna pengajian hatena mah curigaan mata nu ngaran kahirupan kuring teh ibu teh kuring kuring teh ibu lamun ibu boga barang anu alus dipenta ku kuring dibikeun moal sesama jelema pedit tong sok diomongkeun memeh ngukur kalakuan batur memeh ngarampa kana rasa nulian geura rampa awak sorangan saha urang sabenerna mata memeh ceramah punten ibu ulah gumelis nah geus leungit modal mun aya budak ABG datang kuring sarangeo nana gerhana antap teu gumelis ge budak ABG boga modal geulis coba nini sarangeo ustad cekek geus eueuh modal gumelis keneh bener mata hirup modal nanti Allah dicabut deui ku Allah teu mere harta ngan hiji waktu Allah bakal minta bikeun da urang tukang parkir mobil datang, motor datang, mobil dibawa ke nubogana, pantuan parkir mau ukur 5.000 perak, narima we, tak ieu teh urang teh tukang parkir, harta dibikeun ku Allah dipenta, bikeun deui da lain urang. Boro-boro bab eta kageulisan ibu ge lain nu ibu nu Allah. Kan ibu teh geulis teh 30 ka handap, ayeuna punten mana ieu. Terus lalu kieu. Pan ieu teh bentang Cisonari bareto mah pan ayeuna bentang teh eueuh ketit-ketit acan gitu. Geuneup we jeung geuneup. Tanpa make up tanpa sidom mah saha urang teh heuh kitu we. Awe matak ieu nu hadir di dieu teh hampura ieu teh kabeh disebut kabeh nya berarti asup kuring. Ieu nu hadir kabeh palsu. Palsu itu. Ibu datang pengajian, gelis, wadah dipakai, lipstik dipakai. Apakah ibu asli? Joro-joro kuring kabita, gitu? Nah, palsu. Dan nu asli lemah tuh nu di imah, daster merengkel. Baju tuh soek nih eta ngaku. Kadang-kadang dikegepan ku pemajikan bari bau kelek, nah meni bau-bau teuing, ku mapok ibu daek heung teu kajeut.
coba di pengajian parfum sekali dipakai ieu teh palsu. Nah nu beunghar asli palsu nu beunghar gaul jeung jelema nu leuwih beunghar hayang gedong 2 sertifikatna kabangkeun jadi gedong 2 mobil hiji hayang 2 BPKB na kabangkeun jadi 2 punten ceuk hareupeun umum gaya meraan kepalsuan sisir mah ngebul tiap bulan setoran. Ternyata orang di dunia hirup teh kermunian kepalsuan. Nana gerhana dihargaan batur lain kuring nu berharga tapi Allah kermunian kagorengan kuring. Ibu dihormat batur lain ibu nu terhormat tapi Allah kermunian kagorengan ibu. Lamun ku Allah dipesek saha urang sabenerna. Talung keneh rambut gondrong bukan pembohong. Jujur isi hatena daripada dijas make dasi ari aspal diharakan. Udah sebut jelema beunghar teh nu kumaha, Bro? Dan jelema beunghar mah bisa nulung kana butuh, bisa nalang kana susah, sanajan duitna leutik. Pan ieu mah beunghar, gedong boga, sawah boga, mobil boga, jabatan boga. Nah, hak rakyat leutik dikokon. Berarti sangsara keneh hirup kitu. Paling rasina ceramah kieu teh diulang deui, paduli teuing. Da teu hayang teu mung hirup. Nah kuring hayang jadi penceramah mung geuning eta jadi penceramah apaan kuring mah teu nolak teu hayang teu mung kumaha kodrat ti pangeran deuk jadi penceramah mangga Gusti deuk eureun gepek bae Gusti aya nu ngulem silahkan eueuh wae teu nanaon cak-cak cicing reungit hiber nah cak-cak lintu. Jadi hirup mah tong sok bebela teuing kana kahayang capek. Tuh para dewan kunaon asup ke rumah sakit di daerah Cisarua teteh duit beak sawah beak ku pemajikan di TJ jadi henteu jadi itu gelo teh lantaran ieu nu ngegelokeun duit dicapluk nyoblos kanu sejen kunaon sih itu mah jeung gelo lantaran tertulus jadi dewan melaan kahayang sawah beak imah beak pemajikan di TJ jadi henteu melaan kahayang lebih ke stres tong hayang bisi teu jadi bisi lieur tong mung bisi diderek moal nolak mata hirup tong hayang tong mung beres. Ieu teh nana gerhana teh teu hayang teu mung tarek aya nu ngulempeh deuk eueuh bae deuk payuheug teu kajeun nah lain barang dagangan nyarane kana harta aya beakna nyarane kana pangkat aya eureuna nyarane kana jabatan keuna pensiunna nyarane ka salaki aya maotna nyarane kana viral aya redupna matak naonan hirup nyarane kana kitu batuh deuk nyarane mah ka Allah taala nu langgeng salalawas. Ibu nyarane ka salaki pan geus maot teh teu narima loba awewe nu stres lantaran salakina eueuh nepi ka jebleh bebeakan bapak ari abdi bade jeung saha tolong bade ngirim we ka jero kubur oh sobat kuring Yai Haji Abdul Rahman istighfar lo deui bapak bebede teu kengeng kurumu cek ka polsek halangan nolol kuring pan dijejak juk teu pilu mah geus kebrus maka jero kubur rowesan deui keluar. Berarti bapak neangan cinta sejati di pamajikan ka salaki itu bohong gede moal kapangi pamajikan cinta sejati kanu jadi salaki moal kapangi da cinta sejati mah Allah ka makhlukna nabi ka umatna inung bapak ka anakna tak mengkon di dia loba budak ABG tong sok katipu ku bibir jalung Bejengke keur aa ayeuna keur aa can kawin geus diserenkeun reunah atuh maneh teh kitu teh katipu sanu wirang kolot lah bener tapi situ apa ieu teh ibu nu dipayun abdi teh korban hungkul pan keur bobogohan majikan heueuh cetot ditajong kumaha ceuk lalakina kamu sakit kumaha ceuk ibu bareto iya kumaha ceuk salakina makasih ya kamu perhatian sama aku coba geus kolot kieu cetot ditajong molotot nalo eta batur teh cokor meni lu wae atuh maka itu sebenarnya korban bener kan gitu dari bapak sarua korban malika bapak apel agar ngorang nah atuh ngarokok dompet tinggalin kumaha ceuk ibu ieu we atuh ceceh abdi heula coba ayeuna bapak teu ngarokok kunaon pak teu ngarokok duit eueuh eureun teh besek batur
mata cinta sejati masa gelo-gelona urang, sabejat-bejatna urang, sateuceuk-teuceukna urang. Allah mah teu boleh lawaran tiap detik tiap menit. Tubu ilallah taubatan nasuha. Hei manusia gerak tobat ka kami tong kalangsu dina dosa. Padahal Allah mau ninga kaayaan urang Pak. Bener. Nabi ka umat apaleun Nabi teh urang teh jelema doraka, jelema anggang tina sunah, tapi Nabi mah engke di akhirat geus cicing di sawarga turun keneh neangan umat nepi ka bahasa ummati ummati. Padahal umatna bedegong tiga urang tapi di teteangan. Ibu boga salaki bedegong tuluy rek tanah panggih di uleman eudeuh neangan. Budak nyampeurkeun ge ka dieu saja tong nyampeurkeun si bagong tuh. Nabi mah uningaeun bedegong ibu, bedegong kuring, bedegong bapak, bedegong sararea Nabi uningaeun tapi masih di teteangan ummati. Matak deuk neangan cinta saha salian cinta Allah, cinta Nabi, cinta indung bapak. Sanyahnya ibu kasalaki anger. Komo nu geus kolot kawin di budak ngora ngarurugi maneh. Di sini dia ya bapak-bapak nu yus 50 tahun tuluy meunangkeun budak ABG tong somong engke kadungna geus kolot. Pan umur 50 tahun mah imah pageuh baju teu darseubeuk kongkorong boga gelang aya raos pamajikan bari ngora ngan ke bapak geus leumpang kieu tah bakal karasa kumaha ceuk pamajikan boro leumpang teh hana rese euy. Mantap hirup kudu saimbang we nu ngaran hirup. Paling nyeri hate geus bapak maot teh. Imah boga, sawah boga, mobil boga, maot bapak, karena kematang puluh, kurumuy lalaki ngora, aduh, imah menang bapak nu ngajedog maru. Betul besi di aya lalaki nu keur beungar jeung budak ABG kira tobat beak tah harta. Lain bangga, alhamdulillah akang mau kolot ge menangkeun ABG. Ayeuna ngomong kitu engke kolot jadi hate. Mau teu pak rek arisan jeung babaturan kadieun duit. Da teh milu ngajedog. Mantap hirup kudrot irodat ti pangeran tarimakeun. Ibu tong mikiran gedong, tong mikiran sawah, tong mikiran mobil. Loba jelema stres mikiran hayang gedong, loba jelema stres mikiran hayang mobil, loba jelema stres mikiran hayang sawah. Nah naonna? Tong make jeung lieur teu boga sawah da moal paeh teu boga sawah. Tong make jeung lieur mikiran mobil da moal eueuh jelema maot teu boga mobil. Tong loba lieur mikiran gedong sigrong 3 lantai da moal maot teu boga gedong sigrong 3 lantai tapi saminggu teu dahar jelema maot deuk syukur mah tinu leutik heula nalah nu gede datang ieu mah nu gede di pikiran nu leutik poho bener ya awak ibu geus pararoho kana awak sorangan halis geus alus antep ieu mah meuli diluk-luk ka luhur atau nempo urang teh kajauhan teh pajikan uburat kiceu tanya mau balik ke dia mau motor gelebuk angin badak nilep halis dua nana kan teh busruk karena susukan kakara ngomong ya Allah nah Allah dituding lain Allah dudut bulu kanon ulah juga artis teuing irung oge pegek hayang mancung dioplas akhirnya nyengsol gini karena emang ngek aduh lepok mengos deuk irung gede ke bedek pegek deuk leutik sabodo justru nu romantis mah nu irungna leutik salah kideuk sare teh kitu we muih-muih eta ieu pun lanjut teh Yai Haji Abdurrahman awitanana salemur jeung kuring teu Cilangla oh ieu oh geus aya nu budak panah teh Neng, terus nikah. Oh bisa cantik dipangyangankeun. Betul. Tuh. Mata hirupa konsepna bersyukur. Artinya bersyukur teh tumari. Pak Haji Yayan, loba duitna ngan punten nya ge loba duitna loba tugasna. Al haya'u minal iman. Jelema teh kudu baroga ka era lamun disebut ustad tapi masyahan batur era lamun gedong sigrong tapi dihareupeun imah loba jelema nu teu boga imah teh dipanggieunkeun kudu era ari urang dahar ngeunah ari tetangga dahar jeung hulu asin kudu era ari urang sawah lega ari sedengkeun batur mah hayang nyewah hese kudu era ngarablek jabatan aya raya sangsara diantap
al haya minal iman teh kembangkeun bener tah ibu ge kudu boga ka era ai pangosan osok ai kasalaki hohoang maka nu ngaran hirup hampura urang teh disebut hamba Allah tapi can ngilu kana sifat Allah ari ongko hamba Allah ari sifat hawa nafsu jijing ari ngomong hamba Allah ai kenyataan hawa nafsu mana hamba Allah teh mana lamun hamba Allah kahayang Allah sifatna nurutan sifat Allah keputusan keputusan Allah sabab keputusan Allah mah terbaik di dunia jika sangsara di akhirat menguntungkeun bener mata kuring ieu jadi penceramah musibah nah musibah sieun omongan teu akur jeung pagawean munafik teh lain keur batur keur awak sorangan aya nu ngomongkeun tahajud aya unggal penting hees tah komo bab poe yeuna bab sedekah era demi Allah innamal shadaqata lil fuqara sedekah lalajoan ku ibu omongan kuring kanyataan mah kuring lain sedekah naon ngadudut saha nu bakal sedekah nyareng-rengan TKM jeung MUI ada kata ditampak butuh jadi munafik teh geuning lain keur batur ieu kana bibir sorangan mata kuring jadi penceramah punten lain anugerah musibah lamun dibawa kana anu jerona bener Bu mata kade hirup teh ulah jadi orai sok pikiran orang setahun sekali orang yang ngejepat teu dahar teu nginum artina puasa pan ganti kulit ngan ngaran anger orai tah pangaosan urang teh punten kade bisa jadi orai ganti tiung ganti baju ganti majelis ganti ustad nu deukeut jeung nu jauh didatangkeun pertanyaanna ganti teh jeung hade-hadena nu rungsing anger nu pedit anger nu kadul anger nu buraung anger nu wadul anger nu salingkuh anger nu pepolotot ka salaki anger teu akur jeung dulur anger pasea jeung salaki anger pangajian ge anger pangajian mana nu kudu digawe mata kerobah meusi hate lamun ibu beres pangaosan ngahargaan ka salaki bubar di dieu geuwatangkeun aya oke salaki bakal nanya kunaon mamah euy ngaos jadi lebay oh tobat demi Allah isukan bakal ditanya deui mah aya jadwal ngaos deui cek salaki nah apa pamiwarang wae ngaos ka abdi resep eta kurobah hate nah lamun teu robah-robah nu karek robah tiungna bajuna salaki nu jadi musuh pertama nah Pak Senin kedah acung bodas manyuk bodas kabeh Salasa hejo kabeh Rebo beureum kabeh Kamis ungu kabeh cek salaki orang ngaji teh jangar kana hulu hagat di yang baju kapro bari maranehanana begitu maka bahasana hampur aja bahasana ya keur naon tiung saragam baju saragam lamun hate teu saragam nu make saragam dengan Allah juga yang balik keur naon tiung saragam baju saragam lamun hate teu saragam dan nu kudu ku urang ge saragam keur mah lain tiung lain bajuna tah geus hate apakah urang geus saragam geus hate acan lamun bener umat Islam geus saragam geus hate santunan moal mungkin ku pahajian kabeh ge boga kewajiban hayang mere ka budak yatim bakal ngabreng ka DKM ieu abdi mantosan keur yatim ieu mantosan keur yatim ieu mantosan keur yatim ieu mantosan keur yatim mungkin budak yatim moal menang 500.000 bisa jadi modal ke kahirupan nu bangsa datang oong si Egi anak angkat Pak Deddy Mulyadi aya polisi wani nyentet henteu aya TNI wani ngahoak henteu aya ustad wani ngadegungkeun eueuh naha nu ditempo lain Egina tapi bapak angkat seorang gubernur bapak aing ayeuna aing versi nu aing bari ibu nu saha waktu dianggap salah pina nu aing nah eta teh dicontoheun keur urang Pak mangpun di dia aya pacamat lamun teh mah aya cek pacamat di dia aya budak yatim saberiji taruh nu santuna saberiji baji 44 leutik teuing 44 di pikiran ku pacamat cek pacamat jang yatim nya
piatunya dek mana sekolah anterkeun ku pacamat, saragaman ku pacamat, biayaan ku pacamat, bejakeun ku pacamat, bahwa kuring adalah anak angkatna sanajan nyakolakeun ukur 10 budak yatim aya hargana naik levelna nah bapak angkatna seorang camat. Lamun camat gigituan kades pira henteu. Aya bapak kades. Cepat kades, kuring oge adek 10 biayaan pasantrenkeun ka Kiai Haji Abdurrahman tu di luhur, beureun teu ngecor san. Maka jeung apa? Kan dia minta sumbangan ka urang. Jadi apa? Kawe lah kirim nomor rekening. Yange mantuan saudak saeutik. Biayaan ku Pak Kades 10 we. Nagok di sekolah ieu teh anak angkat abdi. Budak yatim moal dibuli, moal dihina, naik levelna bapak angkatna seorang kades. Lalu ustad sarua kudu miluan. Ustad ke 10 sakolakeun ku ustad, biayaan ku ustad. Jujur eta budak yatim bakal naik darajatna. Naon sababna? Bapak angkatna seorang ustad. Lalu ka polsek sok kudu miluan. Kabeh. Lalu bapak ka polsek siap akang oge. Dar ngabiayaan 10 budak yatim, yakin bakal dihargaan yatimna bapak angkatna seorang polsek. Tinggal nagok kuring. Nana gerhana siap 100. Kalau teuing karena nage ngalamun bebas dek 2000. Maka kerja ngalamun apan kuring mah keur ngomongkeun si Egi mah geus bisa kolakeun. Kan tinggal pacamat, tinggal kades, tinggal polsek, tinggal ustad. Yuk bareng jeung urang. Ieu mah ngalamun wungkul ngalaman mah hanteu. Kejung keprok-prok. Bener? Nabi Musa pananyakeun ya Allah ibadah naon nepi ka seneng ku salira nah salat lain puasa lain ibadah haji lain sugan kangen Mekah tiap bulan lain naon atuh nalika anjeun boga dahareun nempo tetangga lapar bikeun ku anjeun Allah leuwih seneng kana ibadah eta salat keur dirina saum keur dirina haji keur dirina tapi sedekah geus ngalibatkeun beuteung batur lain well bari marah. Bener ya. Matak berat tu ngaran hirup. Saha urang geus. Ibu keputusan nu terbaik keputusan Allah. Matak sing nya maca tahlil la ilaha illallah teh. La ilaha illallah. Sing nyaan maca teh. Teu aya di pangeran aing Allah. Teu aya nu ngabisakeun aing Allah. Teu aya nu ngamampukeun aing Allah. Teu aya nu minterkeun aing Allah. Matak jelema naon akueun kabehan ti Allah kabeh. Ieu mah pinter asa pinter, daek asa daek, alus asa alus, bisa mun eueuh akan kumaha sia we. Tong sok ngaku diri. Apan la ilaha illallah teu bisa diaku ku urang. La ilaha illallah teu aya nu mutlak anu kudu diaku ku urang. Illallah kecuali Gusti. Nananggerhana sapetang nyarita, cabut sapetang ku Allah, moal bisa naon-naon. Mata kuring bisa na kieu lain kuring pamereti Allah. Kuring kudu bersyukur capetangna pake wirid, pake ngomongkeun agama. Coba lamun teu bersyukur pake ngomongkeun batur, maka ku Allah teu dibere nyari huntu, ngarang eureun ngomongkeunana. Ka ibu gaduh cepil, hayu pake dina jalan Allah, ngadengekeun kana bab alus. Insya Allah cepil teh kuat tapi ka kolot moal budeg. Da ieu mah orang-orang bararudag nya heudak, sia teh mah kana gosip teh jundak deng-deng mah anu nederhana nu jomblo teh kitu. Cekek urang. Keur ngeureunkeunana eueuh deui Pak, digenggeurkeun ku pun lanceuk ku ketua MUI bakal ngalawan panatik deui. Digenggeurkeun ku Pak Haji Yayan bakal ngalawan, lah cicing tong panatik kumaha dewek teh. Dicarek jelema keur resep bakal ngamuk Pak. Dieureunkeun ku Allah mangga lawan ka Allah. Kumaha cara ngeureunkeunna? Dibere budeg, pek ibu ngawangkong jeung budeg capek. Bener. Patar bisi jadi aya bapak-bapak sok tujah tajong, tujah teje ke pemajikan, sing sabar, ibu sing sabar. Jeung ngeureupang salaki gitu. Tinggal tungguan waktu. Allah nu bakal ngeureunkeunana dibere leumpang kieu. Tinggal bikeun bujur ibu mangga jejek. Mau tejek deui harita kan. Matak alus nama keur jelema nu sok doraka, nu keur maksiat dieureunkeun ku ustad hese kadang nyebut fanatik. Kumaha lamun dieureunkeun ku Allah?
sedangkan Allah mah tanpa mere peringatan langsung Pak. Dah langsung harita jalma memboga peringatan kene pupuntenan heula jalma Allah mah geus taat-taat teuing ya bener ya nu pararedik nu pedit boga harta tapi pedit engke sadar mah geus kolot malih ka hartana geus beak ku anak incu lamun mah dipakeun masjid teuing lah gandeng matak naon lamun boga cita-cita teh ti mimiti matak ilmu teh geuning gawe Bu sok subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mana gawena? Mana gawena? Subhanallah maha suci Gusti Allah ai gawena. Moanya dina bibir subhanallah ari gawe panasan ku batur. Meureun diomongkeun subhanallah teh maha suci Gusti Allah berarti eusi hate teh kudu ditoong ulah sirik ulah pidik tong jahil tong kadiaya tong panasan tong istren tong panastren tong dudupak tong rurumpak tong keheul ku milik batur. Subhanallah kudu asup kana hate ieu mah karek di dieu subhanallah batur nyen gedong nyeri hulu. Subhanallah batur meuli motor ratu angen. Subhanallah batur meuli mobil digogoreun mah teu nganyuk. Subhanallah batur meuli sawah ka rumah sakit. Subhanallah batur nyen imah pae mana subhanallah teh gawe jadi nu dituntut ku Allah itu ikmali mana amalna ikmali beramal Allah diomongkeun alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah nah asa kapuji wae tarawehan ge tina 30 poe teuing sabaraha poe ditampa ku Allah. Nah, ada para bangkeun status Facebook kan. Alhamdulillah tarawih ke-6 lancar, ka-7 ka-8 leungit status eureun tarawihna. Berarti tarawehan hanya sebatas untuk status Facebook. Ibu urang getegan seri eta teh kasindiran kacekok ongkoh teh. Ya. Uninga di akhirat ngoncoran iwatiku maca Quran. Bener tuh Bu? Anjing kolot baheula geuning sok aya pujian di masjid. Di akhirat teh poek nu ngoncoran iwatiku maca Quran. HP nyaho. Nah hari kana HP ngagugulung 24 ya. Eueuh kuota meuli deui, leungit HP meser deui. Bener teu? Aya batur nelpon teu kaangkat, dibalikan deui nelpon. Eta kanu kitu kuat garcek pisan. Ini tawasulan jeung pun lanceuk. Aduh, karek ge maca Yasin. Sadeo. Nya sadar urang teh 1% acan beramal teh bener. Tanpa syafaat Kangjeng Nabi saha nana gerhan. Tanpa pitulung Kangjeng Nabi saha ibu. Tanpa syafaat Allah saha bapak. Batak hirup geus tong loba di aku. Keputusan Allah mah terbaik. Ibu boga salaki petot tarima. Nah Allah mau ninga karena kayaan hati ibu can siap lamun dibere nu kasep bari beunghar can siap mun ibu dibere salakinya kasepnya beunghar hiji WA na loba dipariksa lamun telat balik bakal baeudan awet rajir nah sieun di pauk batur da kasep jeung beunghar coba jeung nu petot deuk balik heung teu rajir lahan ditanya ka Pak Kades caroge abdi can wi naon di posrona sare wios eueuh ka hariwang nah petot teu gulung. Coba lamun jeung nu kasep bari beunghar. Ini ibu kamol ceritana deuk meuli tiung denai. Kurumuy budak parawan, lipstikna murah, dicokot ku salaki ibu. Neng, ieu lipstik tinggalin, kumaha ceuk si Neng? Nuhun Bapak, kumaha ceuk Bapak? Sami-sami juga jeung ilok ibu pira kadar nyebut sami-sami. Mah, ieu tiung denai, semi-semi. Mah eta selop, semi-semi. Mah bade jajan baso, semi-semi. 7 poe ngabahas sami-sami. Nah, timuruan. Coba jeung nu petot, boro-boro lipstikna dicopot, juga diangkeurkeun nepi ka imah gitu.
jadi ayah hikmah mata takdir teu bisa dipungkir kulak canggem dan jadi kun payakun milik Allah manusia mah tinggal narima tong sok pilu ngatur karena pengaturan Allah beres sok ibu lalajuan kuring lamun lain pengaturan Allah Pak ayah merek di Ustaden demi Allah di mana Ustad kieu aduh buuk lakli kaluhur baju nu kieu celana kieu lempang ge kuat rusuh da meureun ari ajeuna mah kudu kieu aya urang da hoream lu begitu lila teuing tak di ditu nu ngajemput di ditu urang mah geus di dieu nah asa hoream gitu tah lamun kokodong wayoan teh jalan ka bibir ongkoh nah heueuh tuh dah soalnya ngingki lain ngingki Ustad ada oge cek pendulur Pak dipanggil Pak cek pengatur laku pengjajah acara kamu ngisi waktu tausiahna disangakeun ka pangarsa nana gerhana nu kabayang ibu pangarsa udang badag gamis ngangsar kurumuy keceplek di ojek online lamun lain takdir pangeran demi Allah malah anu ngulem Pak nah kuring apa Ustad mah pun lanceuk tak Ustad asli mah ieu mah palsu kuring mah deuk ngaku we palsu palebah mana palsuna karek ngomong nya ka fakir nya ka miskin nulung nu butuh nolong nu susah tinggal kieu we DKM naik sae ceramah teh ka hartos yen urang teh kudu nyaa ka fakir miskin nya cing teh tak aya nama punten amplop moal dibikeun cing teh naha ka DKM deuk ngagugu cariosan salira kudu nyaa ka fakir miskin cicing heula tong warna amplop dijawab ku kuring lain ka tadi ngawe ate beuneu moal datang bener Pak ayeuna pun lanceuk Pak Haji Yayan nah berbicara tentang yatim tidak berbicara tentang miskin henteu geuning praktek nama anjeunna nu ceramah mah ieu Pak makan ampura lamun cek batur Ustad palsu padulilah teu kudu riweuh teu kudu asup kana hate teu kudu baperan gitu da cukuring ge hirup teh keur melaan kapalsuan lalu udah kita sadar tuh Pak makanya ini Ustad kieu ieu anakku sih waktu ini salah manggil dia ngalanggil cuma Pak ngalanggil dia anggap anak buah Yayan kan dah hirup mah didinya tempatna ngan naon nu jadi alasan urang ngewa ka batur geuleuh ka batur rujit ka batur cuak ka batur naon alasan hayo kira teangan alasan naon alasan urang geuleuh ka batur rujit ka batur cuak ka batur izin ka batur naon nu jadi alasan sabenerna alasan jelema geuleuh ka batur lantaran batur bisa urang can bisa sirik mata keur jelema nu sok geuleuhan ka batur bersihan hate ku kalipan subhanallah yes sahebat-hebatna pun lanceuk tausiahna lanceuk Pak Kiai Haji Abdul Rahman ketua MUI hebat tausiahna abdi guru ti anjeunna sahebat-hebatna anjeunna disingareupan ku jelema nu kotor hate punten moal kapake da jelema nu kotor hate walin hayang ngadenge ceramah hayang ngeboga caletotna anggar bibir teh iya tapi sabalikna keur jelema nu bersih hate budak leutik wae bisa jadi guruna urang apal Quran urang apal hadis nyaho kana kitab salat osok ngaji pinter punten Pak bandingkeun jeung budak boloho teu apal Quran teu apal hadis salat tara ka masjid henteu ngaji ge lamun dititah budak tapi pasea sajam 5 menit pakaleng-kaleng ayeuna urang nyaho Quran nyaho hadis apal hukum ka masjid tapi lamun pasea 7 poe can tantu alus ternyata Quran dibandingkan dengan fitrah Allah luhur kena fitrah Allah nu aya dina budak Quran nu aya di awak urang can dibawa kana ka fitrahan nu sanyana weh maka ngawas Quran teh kudu bareng jeung fitrah hate fitrah teh naon suci jadi kudu bersih hate baca Quran teh
Ayeuna budak teu apal Quran teu apal hadis ka masjid jarang salat hanteu tapi gelut jeung budak tetangga sajam 5 menit pakaleng-kaleng coba inungna tuh 3 tahun ngaraku sorangan oh nyebut 200 ngaku karena hari kitu wae baeut ka tetangga bagat mangkareng hirup mah geus cicing dina angka 0 angka 0 teh kosong jadi la ilaha illallah teh tempatna ka kosong. Lalaki itu bagaikan kopi dan gelas, tapi lalaki mah geus bisa la ilaha illallah bagaikan kopi mah kadieun kopi nah anu dibikeun teh ku ibu teh bubuk kopi geus menang ninyu geus dina gelas malahan geus make gula geus dikocekeun bapak mah tinggal nyuruput teu kaciri eta dina kopi disebutna kopi padahal di jerona aya sababaraha hiji teu mimiti gula teu mimiti kopi teu mimiti gelas tapi anger disebut adalah kopi. Lalaki kudu seperti gelasna sanajan disebut kopi tapi gelas teu make teu disebut gelasna gulana tempat ngamisan sanajan teu disebut gula jeung kopi tapi kopi bagai tanpa gula bagai aku tanpa istriku. Ya masjid ieu megah badag ngaharewos kitu masjid ngaharewos naon ceuk kenteng teu ngarasapan kentengna ceuk pondasi teu asa pondasina ceuk tihang teu asapan tihangna ceuk kaca teu asapan kacana tapi anger masjid bangunanna adalah sebuah masjid beres Pak teu silih aku matak jalma lamun hayang maju tong coba-coba ngakunu urang aku ieu kabeh ge kudrot pangeran geus moal panas tihang ku kenteng geus moal panas kenteng ku kaca geus moal panas kaca ku pondasi nah kudrotna cicingna dina bagian masing Bapak polisi, Bapak TNI, Bapak Kades, Bapak Ustad sok sing layeut keur ngabangun ieu nagara. Bapak polisi tugasna newakan penjahat mata polisi mah gede awakna bobog sorana angkat tangan sieun penjahat ke polisi coba lamun polisi ieu angkat tangan oh mau aya polisi nembak penjahat tewak geus moal aya ngaruh mata polisi mah tinggal pun dulur anu teu Ciawi Tasikmalaya Bapak polisi bobog dabog gede sorana polisi wibawa negara aya di polisi bener TNI wibawa negara aya di TNI mata polisi aja TNI kudu berkesinambungan Babinmas aja Babinsa bersatu dina melaan ieu negara lalakon negara aya di TNI aya di polisi wibawa agama aya di ustad mata lamun ustad jeung ustad parasea radrak wibawa agama nama rebut ke naon atuh sebenarnya Bapak TNI tugasna nyiapkeun ladok songsaka merah putih orwo rok dua poe di puskesmas teu beunang teu tertarik teuing pun lanceuk nya ge pun lanceuk jadi ustad entong hayang tugas nyiapkeun bendera moal kataekan engke pun lanceuk mah dina doa tah lamun polisi jeung TNI bagian ngadoa bahaya lamun karakter polisi datang ya Allah dicabok ku malaikat serengkeun doa maka ustad da ustad maka nonton al-fatihah tidinya geus katempo gambaran hirup yang jelema teh kudu cicing dina fungsina masih Bapak Kades lan pembina upacara lapor upacara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun siap laksanakan kumaha ceuk Kades laksanakan teu kabayang lamun Kades yang jadi lobe ongkok motor mangalajeng geura cicing dina tugasna masih tah maju na negara maju na masjid lamun caricing dina tugasna masih tuh toong masjid daya nu hadir teh ulah ukur awakna kudu jeung hatena saha betul nyebut laras-laras oh ibu oh laras kurang toong atuh akhlak Nabi di masjid baingan zaman Nabi masjid hiji saminggu jeung jadi 2 masjid 2 isukna jeung jadi 3 masjid 3 isukna jadi 4 cepet perkembangan masjid jelema loba nu kabita ku masjid
Nah, sabab akhlak Nabi dibangun di masjid keur umat. Kunaon aya urang masjid loba kuat aremu. Kuat hararese ka masjid kuat ngarupan pasaran jiga teh. Nyieun badak nu sianmu. Urang taong bisi-bisi urang nu salah. Sabab nu ngaran masjid ternyata lain sebatas salatna, lain sebatas zakatna, lain sebatas saumna, tapi makmurna masjid kudu mampu ngamakmurkeun jelema di luar masjid. Berarti nu di jero masjid kudu balageun. Lamun kiamat di masjid aya 100 jelema, cek nu saurang, urang euy 50, cek nu saurang urang 50, urang 50 sok kalikeun 50 kali hiji 5 juta ku 100 jelema. Berarti santunan lain setahun sekali bisa jadi di 5 juta bisa nyakolakeun budak, nyaragamkeun budak. Masjid mana eta? Masjid Cisonari. Rabeng jelema datang ka dieu kapita ku ieu masjid lantaran masjid jadi solusi ke kamakmuran umat. Apa Nabi teh kitu? Abu Bakar boga tugas, Abu Bakar kunaon sipulan teu datang ke masjid, ya Rasul kudur parna. Kumaha ceuk Nabi ayeuna mah salat teh tong nilai teuing wiridan teh nu ponok we. Nah aya naon ya Rasul? Urang ngalongok nu gering, urang perhatikeun, beres salat dekul wiridan dekul ngadoakeun ti kaanggangan. Geus kitu diacungkeun, hei sahabat kami, saha nu boga duit anu leuwih? Ceuk Utsman bin Affan, abdi ya Rasulullah. Kadiekeun mangga atuh ya Rasul. Hayu urang alet bring ti masjid nempo nu gering. Ditanya sabaraha poe anjeun gering? 4 poe. Geus ka dokter parantos beak sabaraha? 500. Kumaha ceuk Nabi? Geus tong loba ngomong, yeuh ku kami digantian 500 bisi anjeun can kuat ka masjid eueuh keur dahar. Tah ku kami digantian. Ti saha ieu? Ti kami jamaah masjid. Isukna nu geuning jaregjeg datang deui ka masjid. Nah, masjid aya perhatian ka jelema nu teu ka masjid. Weh. Nah, ayeuna urang daraek nu geuring teh lamun kanu beunghar, kadonatur, diumum-umum. Bapak-bapak, ibu, bapak-bapak, ibu-ibu, di urang teh aya nu udur bari donatur masjid, bari karek sapoe teh. Ayo urang ngalut bring kadonatur bari nusuk ka masjid. Coba rakyat leutik setengah paeh diarantap. Di mana letak Islam keadilanana? Well, cenah Islam teh rahmatan lil alamin. Di mana jadi rahmat keur saantero alamna? Namun ibu kieu. Oh, Jabar istimewa. Bapak aing deui. Beres gitu isungna teh ya Rasul abdi ka masjid deui sehat alhamdulillah ya Rasul. Ieu nu nerangkeun masjid teh hei jelema-jelema asup Islam nah kuring kudu asup Islam. Akhlak Nabi jeung sahabat karasa ku kuring matak nu ngaran perbuatan lain nu katempo lain nu kadenge tapi Islam bakal asup lamun Islam geus karasa ku perasaanna. Dua Abu Bakar kunaon sipulan teh hadir ke masjid ya Rasul? Sipulan teh gaduh sametan. Ka mana hutangna eta boga hutang? Ka warung deukeut masjid. Matak ieu masjid tong deukeutkeun jeung warung. Pan anu ka masjid eueuh moal duit yang kudu heula geus lokal ka warung. Poho beureun ayeuna teu kabayar. Eureun ka masjid daerah. Kumaha ceuk Nabi? Saha di antara urang nu boga duit leuwih? Pangmayarkeun karunya nepi ka eureun ka masjid lantaran hutang. Utsman bin Affan deui pandawana ku harta Utsman bin Affan abdi ya Rasul pangmayarkeun. Abu Bakar tepungan si itu nu boga hutang bejakeun yen hutangna geus lunas tong dibeja-beja ka batur bejakeun hutang anjeun geus lunas Nabi sono ka anjeun cing di dieu lamun aya nu kebereng hutang kunaon ceuk DKM teh sipulan teh datang gaduh sametan pa DKM kasaha sametanana kanu deukeut masjid ieu. Kumaha ceuk DKM? Bener ipis iman. Lain ipis iman hutang. Mata Islam jeung Islam juruk turun hadis Nabi kal jasadul wahid kudu saperti hiji awak anu nyeri hiji maka anggota awak nu sejen ngarasakeun kanyerina. Bener. Mata ieu Pak Haji Yayan santunan ulah Pak Haji Yayan bungkul ibu ge kudu ngan meureun Pak Haji Yayan gede atau ibu mah leutik bae. Ya, ada. Lalu beres salat subuh Kangjeng Nabi nyingareupan jelema nu balik pagawean tah wiridan. Beres salat Assalamualaikum gajleng, Waalaikumsalam gajleng.
nepi ka geus lila-lila teuing ku Nabi ditanya Abu Bakar kunaon asipulan nepi ka mu ngaaminan doa kuring kumaha cek Abu Bakar ya Rasul lain aliman ngaaminan doa salira desirik butuh ku amin ku doa salira naon atuh naon make jeung balik tuturkeun Abu Bakar dituturkeun tak tiap salat subuh dituturkeun ternyata datang ka imana keur ngasupkeun curug kana baham anakna dirogok ku Abu Bakar ditanya kunaon budak nepi ka dirogokan kitu Abu Bakar kuring teu milu wiridan teu milu ngadoa jeung Nabi kuring ke salat subuh rusuh teh sok sieun aya korma tatangga kadahar ku anak kuring nepi teu kadinya pemikiran urang nepi ka sieun korma tatangga kuring kadahar ku anak kuring lamun nepi ka asup itu hukumna adalah subhat subhat teh deukeut jeung haram mung kuring lamun anak kuring diparaban ku barang subhat sabab itu teh tetangga teh Yahudi kormana ngaramboy kana buruan kuring maka sok aya nu radag didahar ku anak kuring maka kuring teh rusuh salat subuh teh naon sieun anak kuring kadahar korma eta balik deui ka masjid cek Abu Bakar bari nyegruk ya Rasul geuning jalma teh lain mu ngadoa lain mu ngaaminan lain mu babarengan jeung urang-urang ngan sieun anakna ngadahar barang subhat nya aya naon aya korma anu Yahudi ngaroyong ka buruanna sok ragrag didahar ku anakna nyurucut cai pano Nabi saha di antara urang duit nu boga leuwih ceuk uspan deui abdi ya Rasul beuli kormana pikeun ka jelema eta jauh alat masjid urang mah jauh nyaho urang batak diomongkeun jauh lamun mah masjid ge seperti kitu tong keung bakal tong keung bakal saat kuring yakin Pak ieu masjid sagede kieu terlalu leutik bakal loba jamaah anu asupna lamun masjid geus bisa perhatikeun jelema di luar masjid matak makmurna masjid lain hanya sebatas jumlahna loba nu ka masjid tapi makmur masjid kudu bisa ngamakmurkeun jelema di luar masjid kahartos ya terus dulu lain da ibu teh jara rauh di mana ibu di mana? Di dia kan itu seberapa jam? Sajam. Wih ayeuna wih. Oh nyaret magrib di jalan. Inilah fungsi masjid mata. Ternyata punten. Mata lamun urang aya santunan satahun sakali hampura. Pek tuluikeun ngan aya nu leuwih. Naon eta merhatikeun lain sebatas santunan satahun sakalina da budak yatim teh hirup satahun sakali jamin sakolana bere kadaharanana sugemakeun bajuna mun bisa pek pangmeulikeun imah cenah cicing di imahna supaya budak yatim teu caricing di jalan lebih memanusiakan manusia bener kan ku sabab di urang karek ayana santunan satahun sakali eta ge lumayan ngan mudah-mudahan kahareup mah ulah sebatas santunan setahun sekali tapi kudu bisa ngajamin kahirupanana seperti anak urang apan kabita ku hadis Nabi umat kami engke jeung kami ibarat curug jeung jajangkung saha ya Rasul jalma nu merhatikeun ka budak yatim beres Ibu urang atosan kasim kuring bade ka daerah nu sanes ibu oge da kudu magrib komo ieu ibu teh dieu cenah bejana sajamnya aing ngaran-ngaran sajam biar aku barek-barek lempang sing sarehat sadayana sing paranjang yuswa sadayana beri berkah doakeun para ustad para kiai nu aya di tempat sing berkah ilmuna panjang yuswana sing makmur masjidna sing soleh tur solihah pala putrana mangga ibu urang sholawat sasarengan saurna bade aya naon ieu gelar sorban pun lanceuk pimpin sholawatna abdi bagian ngolong kerjasama ibu ulah kamungkar sesakeun duit saperak dua perak pasikeun kana sorban insyaallah manfaat sholawat dipimpin ku pun lanceuk sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi